Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui jeung urang di RC Rawit Channel. Lesang juga euy. Jadi video kali ieu ayeuna urang wang tetebakan wa nya, tetebakan 5 detik 5 jawaban. Eta hukumanna dicoret ku tah ku tarigu Aci. Aci, tarigu jeung Aci. Sok we lah wang mulai daripada lila-lila nyawa. Yuk, dimulai. Sok mulai heula di. Sok. Kocoknya ya ya pertanyaanna ya. Pertanyaanna. Kita pertanyaan ke si Ujang. Ka urang. Baca ti luhurna. Heeh. 5 detik 5 negara di Asia Tenggara. Asia Tenggara. Anjir. Dua, tilu, Indonesia. empat. Pilih Lima. Cereti. Eh, geus, geus, Cereti. geus. Kubujurna di, kubujurna. Iya. Sa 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 coret. Tah, Ya, euy. ku ieu euy. Kumaha ya? Ayo mau ku sendok. Ayo ya. Ya di mana ya? Bebas. Aduh, di maskeran. Aduh. Berarti nu kadua. Ya urang kan? Kagak tahu. Mesti ka urang heuh. Heeh. Ya iya jadi ya. Set. Nu kadua. Mulai euy. 5 detik sebutkan 5 ngaran pahlawan Indonesia. Imam Bonjol, Patimura, Soekarno, Cut Nadine. Cutari. Anjing, mah bener botak. Nah, Nggak kurus kayak gini. Kela euy tarigu. Anjing anjing nyebut Cutari. Aing nanya soal aing nu beunah. Iya tan. Goblok. Anu ngadamel ieu na, nyanyian ieu na. Si Udin, si Udin. Yudi Gaming. Yo, 5 detik. 5 pantai nu aya di Indonesia. Pangandaran. Coret ku mana tuh? Anjing enggak, butak anjing. Geus ieu mah. Aduh. Sudah lupa sebenarnya mah nya. Seueur sebenarnya mah da, tapi da kumaha deui wah euy hese keur kieu Da, mah. otakna butak. Masker wajah. Anjing. Ngecelak euy. Sok. Babak penyisian katilu. Sok di. Ya aing. Oh, geus datang geus di ieu. Kan sarung euy. Kirimkan ke si Iman gitu. Sok Aing ya. Udah tanya celakan. 5 detik 5 alat musik tradisional. Kecapi, angklung, goong. Anjir, dua deui. Dua deui. Gagal. Di di di. Tangan celak, tangan celak, tangan celak, kelak, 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 kelak. Eh itu aing coretkeun deui itu nu aing dicoret. Tah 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 tah. Anjing goblok. Oh, jelas. Aduh, dua deui pemirsa. Sok tuh. Memang mantap. Tisu euy. Oh. Berarti coba sa. Kasih gugunan. Nah. Ya, iya nya kocok terus. Tak bisa ngajak si Jang Yusut. Masuk TV, masuk syuting. Masuk TV. Masuk TV ya. Set. Lah, lah. Saya dina itu. Weh, kuta. Halus, halus saya. Lapar mana? Heuh, anjing mah. Nah, nah, naon. Ah, bal euy. Rada, rada, coba. 5 detik, ngaran 5 kerajaan nu aya di Indonesia. Galuh. Kerajaan Majapahit, kerajaan. Tadi mah babari. Ya ada diinget-inget dulu nih itu. Coba euy. Tapi lama tadi bisa ingat satu ya. Ada janggot anjing. Tolol ki. Ulah kenapa? Ada otak kok. Benar eh pipi. Tiisna. Ada jadi masker ya. Ayeuna Bau bau bala-bala. Lanjut deui. Bala-bala. Tetap subscribe pantau channel RC Jauh dia. Jauh. Siap di gaming. 5 detik. 5 ngaran hewan tina huruf B. Bagong. Jeng jeng. Coret sia, coret kabeh. Bagong anjing bangunan bagong. Bagong banteng. Ada parang. Mari sini. Kita panonan. Ayo goblok. Ih, ini tadi. Eh si anjing goblok diledetkeun. Sok. Kumisan. Saha deui teh? Urangan nya? Heeh. Cara nu bener ya. Oke, iya. Berarutak, berarutak. Balalagu ieu mah. 5 detik 5 negara. Rasa mana tadi? 5 detik 5 negara kembang. Ngaran 5 negara. Heeh. Oh. Goblok. 5 detik 5 ngaran kembang. Kembang mawar, kembang kamboja, kembang bangke, kembang Kembang bangke. Rafflesia. Yang tepatnya ke soal. Ada otak kau. Sebenarnya dua deui nah. Sok. Seng. Ya sih we. Terakhir si Udi. Sebutkan. Ini gampang boy. 5 detik. Sebutkan 5 kendaraan darat. Beca, mobil, motor, kareta. Oh, ini ya ini sepeda. Sepeda. Emang udah boleh. Tuh, celaka mungkin. Anjing refleks. Ulah loba teuing we. Saeutik we lah. Saeutik. Satotol. Satotol. Tadi promosi-promosi. Gawat. Halo, halo. Bonus, bonus. Bonus. Enggak dia. Sakit. Dia. Dia. Aing nyoretna gun. 5 detik. 5 ngaran barang tina huruf J. Jujongkong, ja geus di. Waktu gimana? 5. 5. Goblok teh. Tik deui padahal. Otakna ngedadak anu. Ke lanjut deui we gamena nya sok komen di kolom komentar nu gaduh idena gitu. Tosnya di dia we gitu. Sok tetap we di channel Rawit channel na. Oke. Sok, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.